Urang teraskeun lalampahan sumirat kalayan Suganda nu kasumpingan ku juragan Dirja dina jejer acarios Cisoca Lebaran. Prung ah urang kapayunkeun. Juragan Dirja nu kacida nafsu pisan. Dina waktos eta gegedor tarik nengar kana pantona, tapi Suganda jeung Sumirat ngahep-hep di jero. Ngan Suganda mah ngawani-wani anjeun pikeun mukakeun tulak panto. Sakenap juragan bade dibuka heula pantona. Buru goblok. Juragan Dirja ngabentak ti luar. Emosina tarik pisan kulantaran di jero hese muka panto. Suganda tuluy mukakeun panto tulakna bari jeung dikenyang barang berai dibuka tete-tete lapisan geninganan nu datang teh juragan Dirja jeung para bodegarna. Kunaon sia teh goblok ha? Silaing mah. Iya mah juragan, kudu diolok-olok juragan. Cek badegarna di tukang bari jeung semujiga nu keuheul ka Suganda. Suganda salah seji jelema anu soleh tungkul we nyingareupan juragan Dirja. Juragan Dirja seuri ngeunanakeur ningali lalampahan Suganda nu keur tungkul bari jeung remay ku cipanon. Hapunten juragan. Hapunten pisan abdi teh santiasa ngelingihan. Margi dinten ieu abdi teh acan kagungan juragan. Goblok sia. Kurang ajar pisan. Acung! Siksa si Suganda acung. Telila tiarita atuh si Acung jadi anak buahna. Tuluy mainna ngarontok ka Suganda. Suganda nu keur nangtung ditongtak babadadana pisan. Kubrak dayadak. Suganda gubrak ka tukang. Bro. Suganda namru atuh. Keur kitu kurunyung atuh Neng Sumirat harita manehanna oge buru muru ka salakina. Acung. Siksa si Suganda euy. Jalu sia lewe. Teu cara nginyeumna si Leng Majiga Bima ditagis juga si cepot sia. Siksa si Acung geuning ya. Acung salah siji bodegarna atuh ngarontok di Kasuganda anu keur namru dek dicokot ku pamajikanna ge ditejeh pamajikanna teh. Ampun. Harita atuh Sumirat oge ngajengkang ka tukang koceak atuh santanu ceurik lantaran sieun jeung reuas ningali si Acung anu keur ngaburak balik Suganda. Suganda digusur harita kaluar. Kurentel gobrak. Suganda gobrak hareupeun golodogna. Teu anta parah. Juragan Dirja harita ngajejak bobokongna Suganda nu keur namru. Ampun. Ampun juragan. Ampun juragan. Dek iraha sia bayar hutang goblok? Heh? Geus dua poe sia teu setor. Burukeun sia, ha? Burukeun sia. Insyaallah. Insyaallah. Enjing juragan. Enjing juragan. Manehanana Suganda bari jeung nyeri kacidanahan ka nyeri anu dijejek bobokongna. Teu anta para bledag atuh. Iteuk nu dikeur dicekelan ku juragan Dirja dibantingkeun kana sirahna koceak atuh. Suganda ngoceak. Ampun, ampun juragan, ampun juragan. Suganda leuleus pisan na waktu eta. Ditongtak deui wae ta ku si Acung beredar. Aduh. Geus Acung. Ieu balik. Leos atuh. Juragan Dirja jeung si Acung ngalaleos di atas tempat. Rontok Neng Sumirat ngerontok di jero imah kalau jadi salakina bari jeung ngoceak maratan jagar. Kak, kak, kunaon sih, kak?
Kang. Sugana hari tanggal red ke Sumirat, melongkosong Sugana balipokna. Mirat,